kena. Biasa ayo ke ngasuh budak. Gimana di mana tuh? Kemana menuju ganu balungan gitu eta? Puguh heuh ya aing monitor balewang. Ngojek jempling wae usaha tujuan wae. Sabar mana can yang dimilik. Oke oke mana geus yang dimilik rezeki mah akan berat pada waktunya. Nih aing meni geus boleh sabar hirup asa teh meni geus asa linglung. Ih, sabar mah mana moal aya batasna. Moal aya tungtungna mana mah sabar mah. Sok ka dieu mana ku aing dibere tips sabar mana supaya hirup lebih sabar. Sok ka dieu. Kuma carana Bray sangkan dia hati aing lebih tenang lebih kalem. Iya ya Mas Bro carana nya uing dibere tip kahiji nyieun sumur make sendok dahar kadua ayeuna ngeleket cek mayit datang ka seuri empat tilu lima cair make karingan kaopatna makeun behal ka nini anu ompong tah lamun ayeuna tip eta geus kapake nu opat eta Mas Bro bakal jelema pangsabarna sadunya. Nah dulu wis sabar mah yang harapan hirupan anu sengklek aya tipe patut mata kalirkeun ka nu sirah maneh mah pak budak malu malah ayeuna di papasan kamabur